Beda pembacaan lu puasa jeung teu puasa. Kok bisa beda sih? Iya, Fatihah baca kudu tilok puasa jeung teu ikhlas. Bacakan Fatihah kudu sok puasa jeung nu ikhlas. Atawa teu kudu puasa ngan ikhlas, atuh beda. Bacakan kudu teu ikhlas Fatihah, ngiri beuteung. Meta cari kudu teu ikhlas. Bacaan Fatihah bila perlu Fatihah cara muamal. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaji tiris mah kos kieu. Bacakan ko. Ilogan kudu nyari beuteung. Pak. Bacakan Fatihah kunu ikhlas. Geus teu maksud ka beuteung, teu maksud ka irung, teu maksud ka pokona sehatkeun. Minum. Kok kubaha sih kiai resepna mun hayang nyaho ente setik dibuka. Urang lamun irung urang ngambe sesengitan. Irung urang ye, sesengitan zahir. Saya make minyaknya, saya make minyak, saya make minyak. Oh iya. Iya, orang memakai minyak kambe taku irung urang. Kitu kene nu bau. Bisa ya. Rada lain deui. Rada lain deui. Iya, mun oh iya. Jadi urang teh sakapung waktu mah jadi pelacak urang. Pelacak urang. Eta irung. Kuari bagian batin malaikat. Malaikat teh ya, ku Gusti Allah ditugaskan supaya ngahadaman jelema anu maca Quran, maca sholawat, zikir, jeung babacaan-babacaan. Malaikat turun, malaikat sayarin ngaran. Artinya nu terus bae leumpang ditugaskan ku Gusti Allah, tamu pengajian-pengajian ke malaikat hadir. Ngabejaan ke para malaikat, hadir, hadir, hadir. Aya nu ngaji di dieu, hadir, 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 hadir. Ditambah ikunya nah karumpul jauh mantap iya nu hadir teh lain jelema kabeh ih siapa aku mas ayah yang kerja kita siapa aku hehehe lain jelema kabeh ayah nu malaikat ke cak malaikat ulah ka dia ngaji mah ngaji tapi ulah kan bisa gitu satu sisi malaikat nu ieu mah tadi kadieu nu aya deui pangajar ulah asal malaikat kadieu ka malaikat engke geh jelema dititahan ku malaikat daratang lamun cak malaikat ulah ditahan malaikat corengan ngaranan ka malaikat ulah padahal ngaji kita mah eta keneh tapi diulah ku malaikat geus asal malaikat nangga ulah ka para malaikat jelema teu ditoel ku malaikat teu darat. Kok bisa kitu sih kiai? Oh, malaikat tea ngambe. Ketika orang zikir, la ilaha illallah, kadeulekan ku malaikat la ilaha illallah urang kaluar. Lamun henteu make bahasa, urang cicing bepeung urang, tapi hate urang La ilaha illallah hate malaikat ngambeun ka awak urang seungit diambeun ku nya seungit ye seungit teu nyaon nya keur maca naon urangan seungit mantap teu dicatat ku malaikat sebab teu kadenge malaikat mah nyatet teu kadenge mayal fizumin qaulin ila ladai raqibun atid nu kadenge dicatat oh sieu maca la ilaha illallah catet. Tapi lamun urang ngapereum, teu nyatet. Mantap. Zikir kopi mah nu nyahongan Allah. Ngan malaikat ngambe. Seungit di awak ieu, seungit. Seungit cakna ya. Nagrokeun malaikat kadi-kadi kana. Ieu teu kadenge, teu kadeuleu babacaan. Tapi seungit. Coba. Jaheuh. Coba. Ieu seungit. Karumpul malaikat. Ngagulung di dinya. Mantap sih ada orang mun zikir-zikir sorangan gedebuk.
Nupa yang tadi teh. Sengit. Ngaji gitu kene. Kadi kadi. Cek mana kadi jutaan malaikat hadi. Taruru. Alajar sayarin malaikat sayarin. Bener sengit. Tak ketika orang zikir. Jepudali misalnya ya, mungkin tahlil kan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Cet malaikat bau. Ulah kali ulah. Ayo bau, cek kira, cek malaikat. Ya, bau, ya, bau. Oh, hati. La ilaha illallah, na eta. Dicatat kunyangan, setrik, bau. Kayak setripan. Kurang letak teikhlas hati na. Jadi hayang cawambon, bau kambun juga. Taik ngaji deh gitu kene, ngaji. Cak malaikat sengit kadeh, sengit kadeh, kadeh. Oh, ya, kahayang nanawannya nama, hiji, Allah. Tapi lalu ngaji di masjid, kudah. Bau. Kurang letak. Hayang amplop. Bau kan? Cak malaikat. Ke masyarakat itu oleh Tuhan lalu lagi ngaji. Bau. Aing ge hampir uta. Aing baca ralagan bener jeut. Ih sudah tolong. Aing ngaji kos ge ngaji batin ngaranna. Oh, bauin malaikat. Mantap, nges. Aya deui masuk. Cek malaikat teh geura tadi nya. Iya geur aya nu zikir. Sengit bau. Bentek. Lah aing mah kadinya rasa kele cek malaikat moal. Kagak tungguan we di dinya. Bentek. Nah, kuari maca Fatihah. Utadi teh tunut ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Bae ngene cager aing dibere kudang. Sugan bae mere sajita bae mere dibere gasugi. Sugoi jeung lobo bi alih maldon. Inung geuninya mudah-mudahan ne. Aduh. Sinung. Kumaha rasana? Tambah nyeri. Enu ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Inum deui. Kumaha mangkarasan? Alhamdulillah rada hampa. Inum deui. Alhamdulillah rada hampa. Kok bisa beda? Apan tadi malaikat milu. Ainu tadi mah pan caina cai tiis meureun di sumur. Nyari bae jelema jelema jadi beteng kan. Dibere cai sumur atuh pae. Pae atuh jelema minimal nyeulengit tatama. Tapi cai sumur, aja di bacaan Fatihah kun ikhlas, pan aya malaikat tang milu kadinya. Malaikat ditiupkeun milu ka jero. Terus diinungkeun malaikat asup ka jero. Cek malaikat nu mana nu nyarina sih? Oh iya, cek malaikat ye dipaut kunyana. Gegeran bae, mana WC? Ngising. Teu dipaut ku malaikat eta. Sia kudu dijabarkeun bae heran ieu mah. Eker cerita-cerita batin di bahasa urangkeun supaya paham. Geus malaikat teh diinstruksikeun ku Gusti Allah titah ngadatangan nu ngaji, nu zikir, nu tasbih, nu tahlil nyana ngabejaan ka para babaturanna. Ketika ikhlas kaambeuna seungit, ketika teu ikhlas kaambeuna bau. Mentak tetep bae masyarakat teh bumbu bau malaikat na ge bau. Ikhlas geus coba ge. Nah, orang wirid dan sholawat. Allahumma sholli sholatan kamilan wa sallim sholatan kamilan. Dan alu ye loko doa dong kali juga loko ramal dong. Kamar kata. Ayah nong pembacaan. Bau. Kata malaikat tu saya bau tan. Bau. Emang naonnya? Hayang warung nama maju. Bau jasa ya. Bau orang kesusah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad la ya'ana ta lahi wuju wa khusyata ila qurban tu sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bi hajati. Oh itu mah shalawat lain sabarangan teh shalawat. Waduh. Oh itu mah lamun dibaca. Oh. Shalawat eta mah subhanallah. Itu mah ijazahna ge teu meunang ditulis shalawat eta mah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin ala ta lahi wuju wa khusyata ila qurban tu sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bi hajati. Eta mah mantep kadieu-kadieu teh mah. Jotosan ge mun make shalawat eta beda. Beda jotosan. Ha.
dikitu gede pantade bersolawat tanya supaya nempel di malaikat ke dia. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Tinjukeun ku urang atuh sapira tanaga ieu tapi aya malaikatan ngejengkang di lamaran eta malaikatna nempel di dieu urang wirid. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Bau bau emang urang itu bauan itu salawatna bau pake ngawirin barang bau itu bau acak malaikat gede setiap kuat cekan. Aduh ya gaji ayo musim tis kos gie ya cerita batin dia kos itu mantap lelembutan kan ayah di urang cek ahli tarikoh mau ngan bahasa nanti tinggi tinggi muntarikoh mah latifatul qalbi latifatul ruh latifatul sir eta teh lelembutan malaikat ngambek ka lelembutan urang tuh lu bata ahli Allah mah makin yakin sebab naon lelembutanana malaikat bae ngambek atuh ka Allah malaikat bae ditugaskeun titah mendampingi nyana teh geus ngiteun ngambek lelembutan urang lantaran dipaksa tadi nama embung urang zikir la ilaha illallah embung kabadian nama jadi daek kabadianna jadi nikmat ngeunaheun malaikat sengit cengiteun cak malaikat sengit amat ieu malaikat teh sengit ngambe urang aya la ilaha illallah aya shalawatan ikhlas ka Gusti Allah makin ikhlas makin sengit malaikat bae ngambe sengit caknyana lelembutan urang ka ambe ku malaikat lelembutan urang ku muka Allah nu nyieuna maka urang ahli lelembutan itu ge ahli lelembutan urang jeung lelembutan urang jeung itu ngadu nyaon nyana ci aya waliullah ye beger cicing bae jelema di jalan ndeuk ka nyana saeunggeus ndeuk ka nyana datang di jalan teh ya dipanci-panci duit teh ye ieu aing boga duit 1 juta jang kiai 500 nu 500 deui ieu teh dek dibeulikeun 200 ka jeruk nu 300 deui bisa aya pakir miskin nu menta-menta dek dibikeun ah jadi 1 juta kabehna datang assalamualaikum waalaikumsalam nu 300 sing ade besi poho cak kiai teh nya ngeten ka panggih jeung pakir miskin da yeung teh ka kupang mus aya mun aya pakir miskin ulah datang ka deui mikeun nya ra kaget teh jiba cawan konsep lelembutanana neropong lelembutan kiai teh anu geus jadi wali neropong oh nu 500 jang kiai nu 200 meuleuri juruk asum-asum ge nu 300 jang pakir miskin diamanatan tah ku kiai nu lelembutanana geus tajem supaya naon sebab eta lamun kabawa ka imah deui poho kabawa ka imah deui nu 300 anu jajang pakir miskin teh sapoe 2 poe ngendek eta kapan jadi kalajengking bakal urang mah teu nyaho hakikatna jadi kalajengking sebab naon geus lain urang geus diniatan jang pakir miskin diendekkeun di imah urang sarua jeung kalajengking aya di imah urang mantak kiai eta ngabejaan sere nu 300 bisa pakir miskin segera ta eta teh nyana teh ngabejaan beusi kabawa ka imah duit kelengan kulantaran geus dipikeun di hate teh geus dipikeun berarti geus lain nyana dibawa ka imah jadi kalajengking. Nah, pohon dipake meli lauk, dipake meli beas, dahar bareng jeung pemajikan, jeung anak kan jadi kalajengking tah. Di jero, cak anakna bae nyari beuteung. Kunaon teh sia? Geus ngadah lauk eta jelok, eta mah jelok teri. Abana ka jero abah geura ka rasa cenah. Cek mana ngajungkel bae. Oh! Kurang sia, akhir beuteung ngan ngadah lauk urangnya, ngadah lauk urangnya. Atau kalah jengking pan tadi nyakit di jero tuh teu nyaho ta urang teh kana hakikat-hakikat kos kitu tanu mantak jeung ahli Allah maka tebak barangnya na bebeja deui ka kiai nu tadi asalamualaikum sama berani menta cai kunaon tuh nyari ribet atuh nu 300 teh
endahan dipakai meli japuk usia kalah jengking eta lelembutan teh main tuh dak be urang keur diuk lelembutan urang main neuleuh jahe tring jahe ge tring tah lelembutan main tah mah lelembutan goblok tah mah eta mah lain lelembutan teh nafsu beda lelembutan jeung nafsu tuh cung baguna putihnya budak kurang mananya lelembutan main ya lain lelembutan bego sama siapa tuh bogo wae burung Lampung bangun aja beda kulitnya putih bener marah tuh bener tuh gede adat Lampung tuh lain lelembutan nafsu beda ke lelembutan jadi nafsu tah lelembutan orang kamu ku malaikat sengit tah supaya orang sengit ikhlaskan ikhlaskan ge asal terus kaambe ku malaikat sengit bagi aduh nus malaikat nus aja kade sengit ya sengit cakap dari uksa dirinya dari uksa dari yuknya lah dirinya nu ngaji na baksa 20 nu hadir malaikat jutaan ngke malaikat nitahan ngaji ngaji noelan emang kitu ditugaskan ku Gusti Allah tuh mantak teh sambarang tadina aya 300an di masjid teh kuari ka Golkar nya. Cek malaikat jadi bentaknya. Kamari mah seungit, malaikat di malaikat ngobrol. Barang aya pohon beringin jadi kieu cek keneh. Aduh, cek malaikat jadi kieu. Ah, bentak cek keneh bentak. Nah, jelema geus bau, ulah kadari bau. Di toilet ku mah dijagaan ku malaikat ge. Nu endek ge kadinya nu endek ge dipenggolkeun ka warung. Ku malaikat dipegolkeun ngopi bae di warungnya honyo. Emang geus aja. Hey, aing geus ngaji ngopi jeung nya di dieu. Nang malaikat mengkolkeun. Sabe bau, sabe malaikat daripada sia kabauan. Engkena sia diajakan ka Golkar bau sia eta. Tah eta keur carita dijabarkeun tah kos kitu tah. Tuh. Ih ngaji mah rusak jadi ka dieu nya. Nang Allah. Urang bangun geus. Nempok kadinya ngeri atau sholat orang mau bentak bareng sholat malaikat sholat mah sholat ya budak bau gua bacaan anak ada bentak lamun orang dek sholat di jero huntu orang ayah cehil malaikat bunga mentak kanjeng Nabi nyunahkeun reca baga di fatul muin di unggal kitab sunah orang teh nyehil sebab naon nu mentak kanjeng Nabi nyunahkeun eta teh aya rahasiahan aya malaikat anu cicingna di dieu di baham paranti mun urang maca nyana anu ngajelaskeun dulur sok malaikat teh wahai para malaikat ieu babacaan seungit ye eta lamun eueuh ceuhilan lamun aya ceuhilan cenah naon eta euy mun malaikat ge sebab malaikat kan tilu dahar malaikat mah geus neuleuceulitna leuceuhil teh dilaeun nyana ieu teh naon cenah nges nyana terdaikan kadinya ditanya pan siapa kadinya ayah cehil matak malaikatnya sebenarnya sianin ku cehil teh atas sih ada tak matak urang sunah naon karangarana naon karangarana lain justru adalah nanta tadi nyehil sunah selilit ngarana ya sunah nyusur nambah kasunahan abe bersih malaikat senangnya kan mantek ente lamun dek kitu salat sing ngadek dek wiridan ge dek wiridan cehil atuh rusak nyatas ngadahar jengkol nya di dinya aya deh oh cek malaikat wai hao bakal babatur anak kakak ero ayo jengkol ngamuk gitulah cerita ngaji batin lain sama malaikat-malaikat nanu cicing di urang lain hadam-hadam babacaan nu cicing di urang nuantak hubiba ilaya min dunyakum salasun dipake keresep di dunia anjeun tilu ca kanjeng Nabi hiji at-tatur minyak sengit eta teh maksud kanjeng Nabi awak urang sengitan ulaya kokotor-kokotor abeh malaikat datang ka urang nyatu antara sesengitan zahir urang jeung sesengitan batin urang. Wasiwa jeung miwak nu katilu wan nisa lantaran ngabungakeun hate. Urang boga pamajikan teh kan terhibur ku pamajikan.
bright, hati teh senang. Geus lamun hati senang urang maca zikirna, maca shalawatna kan ikhlas, eta kan bantuan pamajikan urang. Coba lamun pamajikan urang manyun bae. Urang maca shalawatna ge lain ingat ka Kanjeng Nabi kan. Allahumma sholli sholatan tutut gede. Sholli sholatan kamilah dawas sial tuh pamajikan goblok geus. Je, cek malaikat pan kiamat tapi sholawat mah sholawat, katutut-tutut di bawah. Manyun nyanda kos tutut bae. Keur mah beungeut na tutut bareng tuh. Haji bae ngamuk ge, cek malaikat teu beres ieu. Tuh, eta lah seetik nyentil urusan batin kos kitu. Tak tiup, fuh, atuh aya malaikatan nempel di dinya. Tiup kudu sok main gaple, fuh, jurig aya di dinya. Ye, ulah sembarangan tuh. Atak nih, lain setiup-tiup mah.